Bismillahirrahmanirrahim. Min alamati mautil qalbi. Eta tina sawarehna pirang-pirang cirina mautna hate. Nah, jadi hate teh anu hirup aya anu maot. Rohna hate iman. Di mana hate iman? Hirup. Rohna hate teh iman. Di mana hate iman? Hirup. Lamun teu aya imanan hate mah maot. Tah ieu hate nu teu iman. Cirina hate nu maot teh nu kumaha? Ayat qalbil muridi tegasna hatena si murid. Murid teh saha jalma anu ngabogaan himmah usul. Ibadahna hayang usul ka Allah. Naon ari makna usul? Al inqita'u amma dunahu. Makna usul teh al inqita'u amma dunahu. Pegatina perkara salian Allah. Hatena. Hate usul ka Allah. Hate teu inget kalian Allah sabab tajali ka Allah. Hate usul karena. Bahasa usul, usul, usul. Ibadah bari usul, ibadah bari hate teu inget kalian Allah. Jadi berarti ingetna ka Allah ngumpul. Ningalina hate ka Allah ngumpul, tujuanna ka Allah ngumpul, jang hareupna ka Allah ngumpul, mahabbahna ka Allah ngumpul. Eta usul manana. Tadi saya urang haji pan kadang-kadang harti ditekah harti wa istilahna bingung. Itu kedua mata istilah-istilah teh lamun aya anu tekah hartos taroskeun. Cing kuring ngaos di Cianjur ngabahas suluk jeung marifat tajali kakar nyaritakeun marifat amar ya marifat khos. Langsung taroskeun ke cenah-cenah suluk salik salikin teu penting arti ieu cenah. Hayang ku bahasa Sunda we cenah lah ulah ku bahasa Indonesia ulah ku bahasa Arab cenah. Ribuh cenah. Dari teu kaharti mah ngupingkeun caritaan teu kaharti kawas cai nyuruh bener. Urang pahareup-pahareup jeung urang Amerika nyarita nyarekan ka urang da teu ngarti seuri we mah. Teu ngarti pentak pantes ceuk Haji nunutan teh teu sare kumaha di teu kaharti. Gitu. Matak dia terangkan, kolbu kena cengar di itu. Ya, ciri mawat na hati. Ari hati teh iya cik urang. Cati aja bapak hati ke. So, kain orang maji lah bapak hati. Dekar jadi tangan hati. Ya, marah paham, lu diterangkan kena kita. Ari hati teh. Nah, kebagitin lu. Hati teh, disebut kolbu teh. Kaiji, dohrul kolbi. Kadua wastul qalbi, katilu suwaidaul qalbi. Dinungka. Kahiji dohrul qalbi. Dohirna hate atau tonggong hate. Eta anu sok dibahasakeun kolbu. Tah kolbu teh eta sok dilukatan hate pan. Padahal maksud ku kolbu teh dohrul qalbi. Kadua wastul qalbi. Tengah-tengah hate naon ruh. Kolbu ruhu sirru bu. Wakal ngaji hikamna, wakal ngaji kolbuna weh lah. Kedua, wastul qalbi, setengah miring ruh. Jadi di mana aya bahasa ruhu, wah eta wastul qalbi. Di mana aya bahasa qalbu, wah eta dohrul qalbi. Katilu syaidaul qalbi, hideung hate, hideung hate. Strip miring sir. Eta persamaan bahasa nata, persamaan ibarat. Kolbu ruhu siru atawana dohrul kolbi wastu kolbi suadaul kolbi. Nah gitu.
Tuluy ayeuna. Paningalina, paningali kolbu ka makhluk nepi ka ufuk ilmu bin. Paningali kolbu ti akwan ka ufuk ilmu bin. Eta kolbu. Gambar bumi, bumi urang di Tasik, katingali ku hate. Eta dohrul kolbi nu ningali. Cawa makhluk kan? Ki Umar, ingat ka Ki Umar, red katingali rupana. Kolbu nu ningali. Sabab eta akwan. Ti akwan nepi ka ufuk ilmu bin. Eta paningali hate. Mata paribaja, paribasa anu mahjub di hate. Keur waktu dikir hate poek. Noh. Atawa nang teu poek, ieu mah keur ningali akwan. Subhanallah, subhanallah. Hate ingat ka mana? Ka akwan. Keur ningalikeun rupa Mang Umar. Papangi jeung Mang Umar teu sangka sugan teh teu jambung badag bari kaset we. Padahal hatena lisanna keur maca subhanallah. Ta eta kolbu keur ningali akwan. Nah eta nu ningali kana rupa na Ki Umar tadi teh kolbu eta teh. Ta teu aya eling ka Allah waktu subhanallah teh. Waktu lisan nyebutkeun Allah teh karena kahijab ku rupa Ki Umar tadi. Ta eta paningali kolbu. Ti akwan nepi ka ufuk ilmu bin. Ayo ufuk ilmu bin poek na hate. Ufuk ilmu bin teh poek na hate. Geus da aya gambar akwan ngan poek. Da poek teh akwan keneh. Geus da aya surah surah makhluk. Surah manusia, gambar manusia, gambar tatangkalan teu aya. Poek we hate teh unggul. Ta eta ufuk ilmu bin. Sok beureum tingalikeun hate. Poek ta poek eta teh paningali kolbu nu ningali pana poek eta teh kolbu eta teh. Eta ngaranna ufuk ilmu bin. Jadi ari kolbu mah ningalina ka makhluk nu aya di alam mulki bari jeung nepi ka ufuk ilmu bin mana poekna. Geus teu aya surah akwan nu aya di mulki teh. Poek we hate teh unggul. Tak tahu bukil mubin namanya. Rupa Ki Anu teu aya, rupa budak teu aya, rupa diri sorangan geus teu aya, rupa tatangkalan, rupa gambar terus teu aya. Pokoknya rupa makhluk nu aya di muka kita geus teu aya. Dina hate teh tinggal poekna unggul. Tak tahu bukil mubin. Tadi kira teh orang teh subhanallah semua tarik nyingrayikan poekna eta. Poek teh mahjub, teh eta tegal jurig teh eta dirinya. Lamun pikir bisa ngapung, padahal ari hate poek. Jin eta teh khodamna. Teh kitu menyocen aing khodam jin Al-Qur'an anu dibacana ge. Kapan keur maca Qur'an hatena poek wae. Supaya jin kadinya bisa we niup cager, hiber ngapung ngapaksancang. Timbul warikul adat padahal waktu dikir hatena poek nepi ka ufuk ilmu bin. Ta eta di mana warikul adat teh ta eta teh ngaranna istidroj atawa ihana haram hukumna. Moal mentak ngaparokahkeun moal gering jampe anu ngajampena poek hatena teh teu cager. Ge nyeri naon tadi nyeri suku dijampe cager cager nyeri sukuna datang penyakit hate ngedul salat. Sabab jin anu tanda-tanda menjadi khalifahna tadi teh. Da poek hatena teh. Nepi ka ufuk ilmu bin. Tah nu tadi teh lamun ningalkeun paningali kolbu nepi ka ufuk ilmu bin nu bieu. Ta eta sapar awal eta teh ngaranna teh. Jadi kolbu mah dina sapar awal. Ningali kana rupa makhluk nu aya di mulki. Nepi kana poekna paningali kolbu. Tah ningalkeun ningalikeun nu bieu ningalkeun nu katingali ku kolbu teh sapar awal. Teresep kana perkara nu aya di mulki nu matak ditinggalkeun ku hate
Sanggeus kitu teh muka sapancan tapi geus teu aya ari surah akwan mah nu aya di mulki. Kariwe poekna ubukil mubin teh nihayatu maqamil qalbi, tungtung hate nganepi ka dinya kakuatanana. Eta saparawa leumpang nu kahiji teh. Matak dina sapar awal teh nukangkeun hate ti makhluk, tuluy disanghareupkeun ka Allah, tuluy leumpang mapai pos-pos nafsu nepi ka ufukil mubin. Tah eta leumpang nu kahiji. Moal bisa jalma leumpang nu kahiji lamun teu aya nur ilahiyah. Moal. Urang sok asa bisa pisah hate tina perkara nepi ka resep urang. Asok terang. Ah, ceblat wae. Matak anu sapar awal teh diijali ta'assub. Ngaleungitkeun tiblat. Tiblat teh naon? Balas hayang inget wae, saha tiblat. Balas resep kana perkara anu dipikahayang ku urang, hasil aduh tiblat. Allahu Akbar. Salat. Motor heuteuh di imah, da inget wae. Moal ku budak kitu dikadeku dong. Moal kitu hirup ngaruksa. Ingat wae tebelak. Banget haya jadi inget wae, ta eta tebelak leungitkeun eta nu kitu teh. Ngaleungitkeun ka resep ka akuan teh sapar awal. Bisa cenah ngaleungitkeun? Bisa, ngan kudu aya tahapanana lain sakaligus. Cancan-acan sapar awal geus mikiran musyahadah ka Allah ieu teh. Asup TKG encan geus mikiran kumaha aing mun jadi insinyur. Geus ngitung-ngitung kitu. Leumpang heula kumaha mundur tina ladat dunya. Neangan dunya lain keur neangan nikmat tapi rek neangan manfaat. Ini di pasar neangan duit, duit rek dipake neangan manfaat. Geus. Naon manfaat tina duit? Moga iman, naon manfaat tina iman? Nu taaluk jeung agama urang. Eta manfaat nu taaluk jeung agama urang. Sebab tujuan urang pan ibadah ka Allah. Sebab paham diri dijieun ku Allah supaya ibadah husul ka Allah. Tah supaya ngahasilkeun ibadah husul, manfaat tina duit. Naon anu matak jadi sebab ibadah husul? Manfaat tina sehat diri. Naon anu jadi sebab ibadah husul? Naon manfaat tina sehat? Naon manfaat tina boga duit? Naon manfaat tina jabatan? Naon manfaat tina bisa leumpang? Naon manfaat tina sabab boga ilmu? Anu matak manfaat pikeun ibadah usul. Tah eta. Lain neangan nikmat, neangan duit supaya ngeunahan lain, neangan jabatan supaya nikmat ku boga jabatan lain. Eta mah ta'assub keneh tibelat ngaranan kitu mah. Leungitkeun ta'assub teh. Ngaleungitkeun hijab hate nya eta mana tibelatna hate kana akwat megatkeun kurang cara megatkeunana lalaunan tadi maresep kacida ayeuna mah kurangan resep seutik-seutik ulah wae langsung dibiceun mah bisa kurangan teu pati resep ayeuna teu pati resep ka dia mah resepna eueuh ngan butuh ayeuna beda pan nu resep jeung nu butuh beda beda. Ari nu butuh mah geus meunang sok anges, butuh awi tilu, geus aya tilu sok neangan awi kene, tara geus cukup. Ari resep mah beda, geus nungku beda resep, neangan doi terus. Eta mah resep beda. Leungitkeun heula ka resep. Tiblatna tadi leungitkeun, ngalemahkeun nafsuna heula. Jadi lain resep butuh, beda nu butuh mah. Di mana geus boga sok jadi sabab kakuatan. Nah, kakuatan hirup di urang. Aing teu usaha tilu poe mah pedah ngaji moal leuweungan sabab loba keneh duit di mah boga keneh perusahaan anu ngalir. Nah teu usaha tilu poe mah aing pira aku make teu dahar anak wajikan beda ari nu resep mah geus kieu hayang kieu geus kieu hayang kieu tuk kaburu wae ngaji mah darung nuturkeun ka resep engke geus butuh tah kakar lemah geus butuh butuh ge aya keneh kakalangkangan urang sok ngalangkang lingkar butuh. Buka dulu, butuh duit. Fas Allahu Akbar, ngalangkang wae teh aya kolebat, kolebat itu nah. Sopo kolebatan gitu. Tangke mah butuh henteu. Sabab naon diganti? Butuh karena dunia diganti ku intiror ka Allah. Butuh duit, neangan manfaat tina duit. Butuh harta, neangan manfaat tina harta. Geus aing ulah meuliwat harta jeung duit, geus menta ka Allah manfaat. Geus.
Tina sabab naon anu jadi sabab mah lain tina harta wungkul manfaat mah tina ngaji, tina ibadah, tina akhlakul karimah, tina amal soleh. Tah eta tindinya bisa. Ari kitu nu ngadatangkeun rezeki teh kasabukul tapi henteu. Rezeki teh aya maksud, aya maud, aya mamluk, aya madmun rezeki teh. Henteu maksud kabeh, henteu. Teu urang neangan manfaat, manfaat entos. Nah, jadi tina butuh teh engke butuh asal ka makhluk diganti ku iddiror ka Allah. Leungit teh kabutuh. Di mana geus leungit kok kabutuh ka makhluk, kabutuhna ka Allah. Tah engke teh bakal leungit tina hate gambar-gambar makhluk teh, henteu kokolebatan wae. Di mana geus teu kokolebatan wae, poé-poé can inkisab. Eta ukuk ilmu bin, sabar ka hiji tuntas tah geus. Teu sok bisa teh. Ulah mikiran musyahadah kan sapar awal-awal acan mah tuh ge. Diterangkeun teh musyahadah ngara apal musyahadah teh kieu engke di mana dak musyahadah. Sugan sadar oh ieu teh musyahadah tapi rata-rata musyahadah mah teu sadar, Pak. Kiai keur muruk keur musyahadah teh apalan kan enak keur musyahadah. Perasaan mah keur rangkeun musyahadah padahal berbarengan ku hate musyahadah. Lamun caya hate musyahadah, cadu santrina bakal moal aya nu musyahadah. Moal. Naon camna? Lah guruna ge teu musyahadah tuh. Tapi ayah santri musyahadah ciri guru nak musyahadah ngan teu sadar teu kieu teu kos urang cicing di masjid aing ieu keur di masjid dan teu kitu aing ieu keur musyahadah teu sadar kitu ba dina nalika musyahadah rencang biasa-biasa teuing mah moal apal ngan aya ciri unggul aya kiai anu naroskeun ajengan cenah ari ciri sapar awal kumaha zuhud geus ciri sapar awal lamun hate zuhud ciri keur sapar awal. Namun cana ya juhud, can sabar awal. Cana juhud juga can mah. Kakarayapan kena di akwan. Itu. Kubulan tongan mah ya di akwan terus. Sabar awal, juhud, cirina. Namun kisahnya juhud, itu jalma sabar. Nu tinggal poek na hungkul, tenu juhud. Ngan ari juhud teh pan saeutik-saeutik wae. Mimitina juhud teh keur salat tungkul. Ari keur dagang mah inget wae kana pibatieun teh keur salat poho. Engke dagang deui inget deui. Tah kitu mimitina mah. Lila-lila mah balas biasa juhud keur dagang ge teu inget kana bati, ieu keur muamalah kasab. Niat ibadah ka Allah lain mikiran bati disyukurin teu nyaksi ka Allah hate keur waktu jual beli. Ari nyaksi ka Allah teh tajalli, ari tajalli teh hakikatna tauhid. Pan cenah kulo amrin di balin layu dau fi bismillahirrahmanirrahim fa wa atta ajdam abtar ku ahli fikih mah diartian nu teu maca bismillah dina migawena dina mimiti migawena padahal pagawean alus moal barokah eta atta abtar teh abtar teh kitu kurang barokah atta teh atawana pegat barokahna oh barokahna. Ari cek ahli tahqiq mah lain maca bismillah tauhid sakur pagawean nu hade cek Allah lamun ti mimiti migawena hatena teu nawahidkeun Allah moal barokah eta teh hasilna kitu. Ini ka sawah macul da dicarekan ku pamajikan maculna edan balas keuh ngamuk kana pacul ngan dimanfaatkeun sina macul sawah dipelakan kira-kira buah parena barokah moal kunu edan dipaculna ge kunu teu eling. Mepus keyang eta mah. Beda jeung jalma nu kecul, subhanallah, kecul, maha suci Allah ngagerakeun diri kuring eueuh nu mantuan. Ku Allah unggul ieu teh. Dikerakeun mata geus beres macul teh bebeja ka istrina. Syukuran ibuna ka Allah, kuring teh euy dikuatkeun tuh macul sapoe meunang tilu kota. Ka Allah syukurna ulah ka kuring. Tuh, Pak. Sabab make tau. Tapi pelak pare na buahan terus didahar sakur nu ngadahar eta pare bakal meunang berkah tina eta pare sabab ngagawean parena tadina aya tauhid hatena ka Allah kitu. Nalika amal bareng jeung tauhidna nauhidkeunana hate ka Allah berkah eta hasilna ge kitu. Juhur saparawa. Nah, lah mangga so. Aya pikir dina learning jalan dina sapar awal aya pikir tukangkeun hate ti makhluk hartosna tukangkeun teh pohokeun nah mata eta inti darussalah teh keur mapohokeun lain kalah kamikiran balik deui ka sawah inti darussalah subhanallah subhanallah niat itikaf di masjid memeh salat macul mangke tas salat ah rek dituluykeun kana kota kantong oh lain kitu nya.
Inti dari sholat teh mau pohokeun tadi keur waktu di sawah inget ka kecul-kecul mun anggeus ieu arek kebelah tonggo. Tah eta da dileungitkeun. Dina inti dari sholat teh geus dikir kalau geus disiapkeun hate naon? Hate anu zuhud. Paling teu gamar-gamar akuan teh teu leungit dina hate. Tah artina cek basa urang mah mau pohokeun. Mau pohokeun teh naon maksudna? Tong ngarereta teh. Tong ngareretkeun ge mun hayang ras ka ditu balik deui, balikeun deui rek salatkeun ieu teh munajat ka Allah. Tah kitu merealisasikeunna. Nu kangkeun hate ti makhluk disanghareupkeun ka Allah. Leungitkeun ingetan hate, paningal hate ka makhluk diganti ku eling ka Allah. Eling ka Allah kumaha aya dina diri? Subhanallah, lisan ngucapkeun subhanallah, suarana aya, lisan urang gerak ngucapkeun subhanallah, tak ieu teh diri kuring jeung amalna kuring teh asar amal Allah diganti ku eta. Lain ningali kana akwa ka ayeuna ka makhluk anu dipikaresep kurang, pan makhluk teh panggelam dipikaresep naon cing? Awak urang jeung pagawean nu dipigawe ku urang. Tah eta maksudna heula, numpang deukeutna ka na hate urang teh. Sawah boga teu kaingetkeun, da aya nu keur dipigawe nyen kursi, kana kursi eta. Muamalah urang nu keur digarap ku urang jeung ka diri urang, eta heula leungitkeun makhluk teh. Nu sajian mah eta mah ku beureum ge geus leungit. Tah satos kitu ditukangkeun ti makhluk disanghareupkeun ateh ka Allah. Kumaha nyanghareupkeunana? Ganti ku inget nekatkeun yen ieu diri jeung nu taalukan diri urang ieu keur maca subhanallah, otak keur mikir tapahumana dina subhanallah, ieu teh asar amal. Tah kitu heula jang mimitina mah. Tuh inget teh beuki jero, itu beuki leungit, ieu beuki jero. Asar amal Allah. Lila-lila lain asar amal. Amalna nu katingali. Dina usik ngusikeun apal Allah, dina cicing nyicing. Da pagawean makhluk teh urang yeum keur maca subhanallah, tong direret maca subhanallahna, tong direret lisanna. Nu bukti mah nu aya dina pagawean urang teh usik jeung cicing. Cicing asar apal Allah, usik asar apal beuki ciut beuki leutik. Makhluk teh beuki leutik tinggal usik jeung cicing gambar akuan geus laleungit. Tidinya geus kari usik jeung cicing, ngareretna ka jero. Usik pedah diusikeun, cicing pedah di cicingkeun. Tapak damal teh kitu kan. Oh, lamun dina cicing apal Allah na nyicingkeun, lamun dina usik apal Allah ngusik. Engke mah teu ningali usik jeung cicingna, ngusikeun jeung cicingkeunana. Tah eta ningali apal. Tuh, pan geus poho. Geus lepas dina sapar awal, geus kitu. Tah kadinya lumpatan teh jang, lumpang. Poe ku eta makhluk teu aya. Poek nu tadi diganti kucaan berai muka sapa kamalakut tak paningali geus lain kolbu ruhu. Kadua paningali ruhu mah nyaeta kana paningali ruhu mah inkisab ka alam malakut alam mugayaban. Tadi kolbu ningali akuan nepi ka upukil mubin tuluy nu kadua ruhu cik tadi ruh teh ningalina kamalakut. Ruh ningali ka malakut inkisab muka sapah disebutna. Tah paningali ka malakut ge leungitkeun deui eta. Sabab malakut ge makhluk keneh, malaikat makhluk, roh wanupus makhluk, kursi makhluk, aras makhluk, lohil mahfud makhluk, ngan bangsa nur. Leungitkeun deui eta paningali ruh teh. Raibu tegali ka alam jabarut asma was sifat. Tak eta sapar sani eta. Tak itu sapar sani teh. Lumuka sapah ka malakut, leungit malakutna. Raibu tegali kana asma sifat geus di jabarut di mana leumpang ti mul ti ala ti ufukil mubin ka ufukil ala eta sapar sani nu matak leumpang kadua teh ti ufukil mubin ka ufukil ala. Tungtung nahate tadi ufukil mubin, ufukil a'la mana? Jabarut asma wa sifat. Ufukil a'la. Realisasina mana? Katingali kuru, berai terjali kana asma sifat. Nah, di mana geus terjali kana asma sifat? Eta sapar anu kadua. Dina sapar anu kadua modalna lain juhud, iddiror ta'ala. Kas ganti hate teh iddiror. Banget butuh ka Allah. Oh, eta. Dina keur sapar awal modalna zuhud. Mun teu zuhud mah mampu sapar awal. Kadua intiror. Intiror nu boga anu jadi modal sapar sani. Sapar sani teh ti alam
di ufukil mubin ka ufukil ala. Lempangna hate di ufukil mubin ka ufukil ala. Anu lempangna selain kalbu, ruhu. Oh. Malakut ge leungit. Geus teu katingali malaikat oge. Tah. Kamana? Ka ufukil ala. Ufukil ala teh alam asma sifat. Mana? Alam jabarut. Alam asma sifat. Sifat Allah muka saksi. Apal Allah ge geus teu kapadungan. Kantun sifat jeung asma. Makhluk pana leungit cenayana. Tiupukil ala lempang deui naik rop-rop mustawan kobar kaosen awadna we eta saparsalis lempang hate nu katilu eta mah geus lain ruh sir tiupukil ala ka hadrot ahadiyat lempangna sir tiupukil ala ka hadrot ahadiyat eta saparsalis tos catetan di dinya lah lempangna sir ti hati ufukil a'la ka hadrot ahadian eta sapar salis sapar nu katilu leumpang hate nu katilu hatena geus manana sir dirinya mah lain ruh lain lain kolbu lain tapi sir mentadi suedaul qalbi teh hihideung hate hate nu pang lemesna pang jerona maksud dibasakeun di basa urang geus lah cenah sia hate leutik mangaku cenah kitu mah tengah kusut ya siapa nulis sana hati letiknya mengaku mau bisa dibohongan terang ngebohong hati letiknya itu hak sebab nanti Allah Allah sir terang ngebohong nah ayat perben tenang dalam tawis alam malakut sarang alam misal alam misal lagi alam malakut kene kami kene ngan alam misal mah caket kene kamu lagi kadia kalam dunia. Lamun brai ka malakut teh panghelana ka misal heula. Alam barzah, alam anu maraota. Alam barzah, alam misal, alam duriah, alam syuroh, alam haba dirinya. Tungtung malakut nu caket ka jabarut, Lauhil Mahfud, kursi, kolam, da eta. Lauhil Mahfud batas zaman. Sabeu ditu Lauhil Mahfud daya zaman isuk ayeuna engke daya. Qodim. Hukumna. Lauhil Mahfud ka dieu ka alam mulki hadis kakurung eta mah ku zaman. Naon deui sisokna? Tah kitu nya jadi sapar salis teh leumpangna sir ti ufukil a'la ka hadrot ahadi ahadiat. Tina tajalli asma wa sifat kana tajalli nurdat. Leumpangna ngaliwatan makomana? Ngaliwatan rop-rop mustawan koba kaosen tilu nu ngaliwatan. Rop-rop sutro hahalan. Rop-rop. Hahalan antara naon sifat jeung mausuf. Mata rop-rop teh inti kol sirri. Min hadrotil inti kol sirri minasifat ilal mausuf qobla usul. Lempang naksir tina sifat kanu disipatan ngan canepi kanu disipatan tina sifat geus init kana dat canepi ta eta rop-rop ngaranna inti kalu sirri minasifat ilal mausuf qobla usul atana pikir inti kalu sirri min ufukil a'la ila hadrot ahadiyat qobla usul bisa kau catetlah kiai mah kiai bisa dipaham di bumi. Soal dibasakan mah lempang nahate ti alat ti sifat kamosu bisa lempang nahate ti hak ti upukil a'la ka hadrot ahadiyat bisa memeh nepi tapi na karena hadrot ahadiyat nepi tina sifat ti hadrot ti upukil a'la kos berangkat ta eta rop-rop rop-rop teh sutro hijab tidinya lempang deui lempang deui sir teh lebih mereka tajali karena nurdat Allah tina sifat tadi ditinggalkan mesti di Bandungan wujud mereka karena nurdat tajali karena nurdat tapi seimbang jeung panak ti makhluk boro-boro makhluk apal Allah sifat Allah mesti ke Bandungan tak lebih karena nurdat Allah tajali karena nurdat Allah tak eta
disebut nate mustawan. Mustawan mah usul sirri ila hadrotil ahadiyat ma'astiwa ilfana panah ti makhluk ejeng tajali kana nurdat saimbang istawal ma'u wal khoswata papat caina jeng kayuna. Jadi setengah panah anu sabelah di hatete panah sabelah di hatete tajali ka Allah. Jadi dua panah jeng tajali, tajali ka Allah nyaksi ka Allah ka makhluk teu ingat tak itu tuh. Jadi dua ada saksi. Oh, adat Allah mewujud. Makhluk pa Allah KBG. Ta di mana nyaksi karena adat Allah, karena nur dat Allah maksudnya. Di mana hate sir nyaksi karena nur dat Allah, bari jeung kasaksi makhluk eueuh. Ta jadi dua penyaksi teh. Makhluk pa Allah kasaksi. Allah mau wujud. Nah eta mustawan ngaranna. Oh, na Quran aya mustawan kuna anu anu nerangkeun di baheula mustawan. Mustawan usul sirri ila hadratil ahadiyat ma'asti wa ilpana entah segitu lah cek bahasa gaya nama itu hari cek bahasa sunak nama tajalli ka Allah bari jeng hatena panak timah timahru tapi saya imbang panak jeng tajalli papak tidinya lompang doi panggus nepi ka Allah anu disebut lompang teh muatan tajalli ngalengitkeun panah. Jadi panah teh leungit, ingetan ka makhluk kawa teh leungit, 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 leungit. Saking kuatna tajalli kana nurdat, nepi ka panah ka makhluk ngaleutikan. Kari sesa saeutik deui ingetan ka makhluk kawa, gegedena mah tajalli kana nurdat Allah. Eta teh kobakaosen disebut. Tah eta kobakaosen. Cok, tulis sing panjang lah sakulu ka kuping, kumaha engkewe teu kaharti ge. Kaharti-harti taun hareup juga. Engke lamun teu ngartos wae taroskeun deui, ta eta ieu teh bakal dicatet teh bahan keur naroskeun. Tan aya pertaroskan tinu bilin, kumaha cenah jangan sangkan lompang, ieu sir tuh, pan aya pertanyaan. Engko geus nepi ka Allah tapi kudu lompang. Tadani ngarana jalma nu geus diadot Allah tapi lempang kadot Allah tadani ngarana rasul mi'raj lamun lain ngamanan tadani gegabah nyepelekeun rasul teh kieu mi'raj teh naik naik ka mana ka hadrot Allah ari mi'raj teh lain isra ari isra ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa cik taroskeun kana nerangkeun isra keur waktu di Masjidil Haram rasul geus diadot Allah can so taroskeun. Atau keur poho ka Allah Rasul teh, keur Isra teh. Keur di Masjidil Haram teh Rasul geus di hadrat Allah. Munya ya Rasul goplah. Keur di alam keur di Masjidil Haram teh, keur lempang ka Masjidil Aqsa, keur mapah ka Masjidil Aqsa Rasul teh geus tajali ka Allah. Munya ya Rasul teh tajali. So, paham lah menik make ilmu tahqiq, keder atuh ngebahas Isra Mi'raj teh. Matak tuh paham ilmu takik mah ulah coba-coba jajaguanan ngebahas Isra Mi'raj ngaco kena. Ulah jajaguanan ngeus we kae pian mah wallahu alam ngeus kitu lah. Pokoknya naik ka hadrat Allah wa kaifiatuhu wallahu alam. Pan ulah unggal taun Mi'raj Isra Mi'raj rajaban wallahu alam kene. Taun hareup wallahu alam. Engke ka sor di Bandung kiai wallahu alam. Usah Allah alam sekali mikir aku mah sangkan paham tahun hadir mah moga-moga tong wallah mah tong wallah alam pakai pihak Tuhan nanti maka perkawis dina Isra Mi'raj ketika kami nabi tepang sarang para nabi mohon aja melihat akhirnya tepang sinarang senang Tuhan Syabul Qadir Jailani Imam Al-Ghazali kan tinggal posisi upami tepang sareng nabi yang kan ruhna panas payu. Yang upami tepang sareng Imam Al-Ghazali misalnya kan masih acan lahir. Nah, upami sareng para ruhaniin, malam-malam ikat sang saja bina pengen eta mah jelas. Kan jan patarasan naon para bentenan antawis tepang sinareng ruhna anu tos lahir sareng acan. Sebatna gitu. Eta teh mahamna kan tur kieu kan. Tepang sareng roh nutos taaya sareng nutos acan. Eta teh Kanjeng Rasul teh dibuka ku Allah ka alam malakut.
di akala misal, sehingga tepang jeung ruhna para makhluk Allah. Ari ruh mah Kangji, rek nu atos teu aya, rek nu aya sarua keneh di alam marwah. Urang geus nu aya di malakut roh mah, nu geus maot di malakut keneh. Rasul waktu inkisab ke alam malakut tepang jeung ruh-ruhna para nabiullah, para kakasih Allah kitu manana. Sanes berarti langit kahiji papanggih, langit kadua papanggih, langit katilu papanggih jeung nabi anu jiga anu ngajaga masing-masingnya gitu. Sadayana ge waktu inkisab ka alam arwah da anu geus maraot rohna, anu geus hirup rohna. Ayeuna ge kieu, guru mesti jumeneng keneh. Urang ngimpi panggih jeung guru. Ieu dina makomna makom arifin. Eta teh rohani jeung rohani papanggih di alam arwah nutos maut sareng anu bakal lahir ge arwahna mah sami teh dirinya di alam arwah. Jadi Kanjeng Rasul waktu dibuka ku Allah taala ke alam arwah, alam arwah teh alam malakut. Nya roh para nabiullah pan geuningan waktu di Masjidil Aqsa mah berjamaah jeung para nabiullah, para utusan Allah. Pantos teh aya utusan Allah para nabiullah teh. Naonana? Rohanina. Jadi Rasul dibuka ke alam arwah, waktu dibuka ke alam arwah, tah didinya muamalah didinya roh Rasul sareng roh para nabiul, para nabiullah ditepangkeun ku Allah taala. Eta teh inkisab ka alam arwah. Tapi Rasul teh eta inkisab ka alam arwah teh waktu tajali ka Allah. Waktu Isra ka Kanjeng Rasul tos tajali. Memeher Isra ka Rasul tos tajali. Menya ya Rasul teu tajali. Moal ge Rasul teu tajali mah tuh. Eta mah bari bahasa. Tadi dibelek, dibuka, mana dibelek, dikaluarkeun manana dikumahku cai hikmah, ku cai jam-jam. Eta mah ibarat dohiriahna, ulah dimanaan dohirul kalam kade. Kumaha manana eta? Sifat basariah Rasul ditutupan ku Allah ku kakuatan ruhul adab Rasul. Tah gitu. Sehingga panah Rasul teh, panah teh akuan berai ka alam malakut panggih jeung para ruhna. Para nabiullah nutos aya nu bakal aya, sabab nutos aya jeung nutos aya kumplit di misal mah aya sadayana. Itu kieu nya nu bakal aya mah rohna di dieu, nu bakal anu tos aya mah di dieu, teu sami dirinya roh mah sadayana oge. Nu bade aya jalmi nu bakal lahir. Anu tos maot sarua dirinya di alam arwah, alam ruh wan nufus, alam malakut. Nah gitu. Aina mutak lamun diteruskeun keur memeh ka hadrat Allah taala, keur memeh Kanjeng Rasul, wusul ka Allah cenah geuningan Mi'raj, Rasul geus di hadrat Allah teh atos tos tajali ka Allah. Tajali wusul ka Allah, wusul geuning make aya bahasa Mi'raj, tadani mana? Tadani. Ari tadani teh kumaha cing? Tina ta'akul ka makhluk dileungitkeun ta'akulna kantun tajalina unggul ka hadrat Allah panah disebut. Tapi pana di Rasul mual akur jeung pana di urang. Akhirna Rasul jadi majdub. Tanu disebutkeun tepang sareng Allah teh majdub sabenerna. Mual terang kana kaifiah tepangna Rasul jeung Allah, lamun jalma teu paham kana kaifiahna majdub. Oh. Majdub ge teu apal papanggih we jeung Allah. Paharup-harup itu Allah ya Rasul, jadi kafir mujahimah paling raja bandai kalah kalah lain kalah kuat iman rusak akidah dan kemana anak-anak papanggih jeng Allah hari papanggih nanti itu Allah pas ki Muhammad jeng ki bakar ki Umar jeng ki bakar paharup-harup papanggih jeng Allah sholat siya jenah balik deh cek Nabi Musa deh lama kuatun balik deh itu jika lu pulang anting, ayah atau ayah pisah, Allah jeng makhluk nabur. Sanes tadani jeng tadali. Nah, lain pulang anting, kade kertadali dihadrat Allah, kertadani dihadrat Allah. Nah, ayah lu kerta akul disebut tadali, ngagedean ta akul disebut tadani ngaleutikan ta akul, malah jadi leungit majdub disebut. Tadani menuju majdub, ta'akul menuju parku kobak dal jam'i. Nah gitu ya guys. Kayak biah nate pulang anting antara ka Allah balik deui ka makhluk, balik deui ka Allah nawar deui. Nah itu teh tadani jeung tadal tadali. Tak paham teh? Lamun teu paham kana ilmu tahqiq mah bisa nerangkeun kayak biah na Isra jeung Mi'raj bisa bener na moal. Ulah gagal apa? Mantak kalau mau naik tipe hama, mending kene ulah nyari tagan sekali. Bisa jadi bahaya.
Oh, eta teh sapar sapar salis ngeten. Saeutik deui ingetan ka makhluk teh aya. Saking kuatna tajalli ka Allah. Eta teh kobakosen. Asal kalimatna kobae kosin, dua kob kaos. Sakob tajalli ka Allah, sakob inget makhluk teh aya. Aya sesa keneh pana saalit deui. Dina tajali kana nur dan tah kitu atuh kobakosen teh geus mah basa ringkesna. Aya sisa keneh pana dina tajali kana nur dan Allah. Saeutik deui ingetan ka makhluk eueuh. Eta kobakosen. Kobakosen. Ulah diartian dua dupa deui ka Allah. Sadupa ka Allah, sadupa ka makhluk cenah kobakosen. Waduh, gagah bisa datang. Aya termasuk ilmu anu jero teh ta ieu. Ieu jalma anu teu paham kana ieu ilmu ngabohongkeun. Pah cenah ngahayal eta mah. Tah eta nu bakal mahjub saumur hirup. Bari buka-buka teu percaya kana ma'alim jeung marokina, ahli ma'rifat. Nu kaparangih ku sirna ahli ma'rifat, nu kaparangih makom-makom nu diranapan ku ahli ma'rifat dibohongkeun ku jalma nu barodo nu teu bisa tapi ka dinya. Mata kamari dina hikam dijelaskeun di handap. Kade ulah ngabohongkeun kana kapangih ku ahli ma'rifat bakal bahaya, rusak anjeun ge, jadi mahjub saumur hirup. Sanajan urang teu mampu ka dinya, bener ayana makom, bener ayana anu kapangih ku ahli-ahli ma'rifat seperti rokok mustawan kebakuan senawana ngan urang mah teu mampu nepi ka dinya. Geus diakui ku urang. Malah urang ge hayang mahayang. Ngan ari nu hayang teh ilmu bohong ilmu nya. Ari nu hayang nya an malumpang, ngaji jeung lempang, taruki jeung suluk. Ari anu bohong mah hayang mah hayang ngan ini teu. Hayang kata si ke, tapi teu deukeun jung kana mobil teu deukeun naik. Mobilna teu deukeun di starter, ini mah. Kuduna hayang bari di starter, saya ku ini. Anak pun bituban mah di jalan atau teu nepi kumaha engke we. Ulah mikiran sieun teu nepi, nu penting mah geus berusaha. Berata itu. Muntun dipi wae meureun balas mobilna butut, engke sugan dijemput di ditu. Ari dijemput di ditu teh ditulungan ku guru mursyid urang ge. Urangna kemampuan sakitu, guru mursyid nu jemput, matak aya nur muajaha, aya nur tawajuh. Nur tawajuh mah eta mah pangiring tina nur ahli mujahadah, ahli mujahadatun nafsi. Ari nur muajaha mah eta mah jemputan ti Allah eta. Aduh kulantaran mogok mobilna dijemput di ditu teh. Kuring ke lawan ngaji pas mogok mobil suka nunggu jemput ini. Ah gitu. Aduh tenepi macet. Kayak udah dijemput leler ke tepi. Ah gitu. Ari teh init mah tadi sutar rek ini rek tepi kumaha. Oh rek dijemput cen. Ah moal eta mah tak di sutar ge mobil. Naik deui dirinya. Koba kaosen. Nah, rop-rop ustawan koba kaosen. Aw adna naik ka dina koba kaosen teh aw adna. Koba kaosen teh tadi teh tajalli ka Allah aya kene sisa ingetan pana kama ka makhluk. Aya kene sisa ingetan makhluk eueuh seutik deui. Tah ayeuna mah sampurna we tajalli kana nurdat. Ka makhluk mah teu inget aya teu inget eueuh. Jadi kana panana ge geus sadar. Tajalli wungkul kana nurdat Allah ka makhluk mah teu inget aya teu inget eueuh. Eta ao adna. Geus aya perbedaan aya jeung eueuh teh mah. Mata kusul sirri ila hadratil ahadiyat ma'artifai tamayuz. Tapi na ka hadrat ahadiyat bari diri majrub geus kitu. Irtifa tamayuz teh majrub we. Langit ka hideung ka inget teu tuh ya diri keur anu ya diri teu anu geus pana sakabehna mah kom istihla martifa ita mayus teh tajalli kana nur dari Allah kalayan sampurna teu sadar kana dirina keur tajalli oge majdub ka eta tungtung sapar salis nganepi ka dinya tungtung tungtung sapar salis majdub berangkatna ti hadrot ahad ti ti ukil a'la ka hadrot ahadiat eta sapar salis. Lempang anu katilu teh lempang naksir ti upukil a'la ka hadrot ahadiyat tungtungna majdub. Tos, majdub teh tungtung sapar salis.
cadu baca logat nama ieu teh hikam jeung karang ngabahas kol muhul teu ahli sejongjongan. Kalau nangke dituluykeun nama sing palayak umur we bari dipatukakeun ku Allah. Da teu kudu sentak balakeun henteu ngeureuyeuh we ngeser-ngeser kaos mah sahurup sahurup tapi jeung rohani urang maju terus tah kitu. Tos eta deui ka sapar salis tungtungna majrub. Tidinya turun deui tadali disebutna. Nu tadi mah tadani mun di Rasul mah. Lamun jalma anu can tepi kana majrub kekara leumpang eta taroki ngaranna nu tadi. Keur jalma anu can pernah usul taroki, lamun anu geus dihadrot Allah teh memang kita dinage keur ningali ka makhluk geus dihadrot Allah tadani ngaranna. Saperti Rasul Mi'raj, tadani ngaranna. Jadi lempang ke Allah, jalma nugis di hadrat Allah, rohanina, gitu. Maka kalau ditanya, ari Rasul, ke waktu di Masjidil Haram, gus di hadrat Allah, tajali ke Allah, gus di hadrat Allah, gus usul ke Allah. Gini ngerti maka mi'raj, tadani, ngerana. Tak gitu, jawaban anak. Bisa yang nanya ke, minta pang jawab ke jodoh, ayo nanti. Tubatan culang cilung, di mana jawab, wallahu'alam, bahaya, kan. Nah, jawab wallahu'alam, ayo. Nah, tidinya dibalikkan dari ku Allah. Kekuatan tajali ke waktu majrub anger ngan rohanina ku Allah dibalikkan dari ingat ka makhluk ka dia. Berai ngabandungan sifat Allah, berai ngabandungan asma Allah, berai ngabandungan afal Allah. Geuning Allah teh ieu ta sifatna, ieu afalna. Tadi mah teu kabandungan afal asma jeung sifat waktu majrub. Ingat deui kana apal Allah sifat Allah malah ta'akul ka makhluk. Terang ta'akul. Teu aya ngan angen-angen aya ta'akul. Allahu Akbar Allahu Akbar. Waduh, Ki Umar geus di masjid we kieu euy. Sabab adan. Teu katingali Ki Umar mah ngan geus ditekankeun aya sorana geus ka kuping. Ta'akul ngan. Makhluk mah teu saksi ku arifin ngan diangen-angen aya da ieu aya padamelan Allah, menyaya padamelan Allah tapak damelna. Kagitu padahal teu katingali ngaranna ta'akul. Ta'akul ka makhluk, tajali anger ka Allah seperti keur majrub tadi, ta'akul ka makhluk angko, tajali teu ngahalangan ta'akul ka makhluk ta'akul teu ngahalangan tajali, ta eta maqom ahadiatul jam'i wal fardhi ngaranna. Maqom muqarrabin pangtungtungna umat Rasul nepi ka dinya, malah bisa luhur deui imanna daripada tidinya. Maqom muqarrabin. Nu dieu teh nu geus balik deui ta'akul ka makhluk, nu geus ngahijikeun parku jeung jampu. Tajali teu ngahalangan ta'akul, ta'akul teu ngahalangan tajali. Geus dua kulah eta guru mursyid. Eta guru mursyid teh. Guru mursyid teh nu geus bisa ngahijikeun parku jeung jamu. Saking kuatna tajali ta'akul teu kahalangan ku tajali, saking kuatna ta'ayna saking kuatna tajali teu matak ngaganggu kana ta'akul ka makhluk. Jadi geus kuat hatena sanajan bari ta'akul ka makhluk teu leungit tajalina saking kuatna tajali ka anu matak pantes cenah di surga lamun jalma nyaksi ka mawatirul kasib nyaksi Allah ka surga di surga. Berangkat ke Madinah Kasim, nyaksikan adat Allah di surga. 400 tahun asa keur nyaksikeun. Oh. Urang kapanggih jeung Ki Umar, tilupae geus poho. Ya. Ari ka bapa urang, sok aya poho. Osok, ngan tapi teu susah lamun inget deui. Poho inget deui. Asa deukeut we mising ka bapa 500 kilo ge. Asa gigireun. Saking wawuna, saking makrifat ka Allah, saking tajali ka Allah, tengahlangan ku ta'akul. Tak gitu. Saking hebat na tajali ka Allah, tengahlangan ku ta'akul. Taya makom mukor robin, pangluhurna umat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaagok tuh, jam 5 menit mah kebagian. Iya woy terus gini. 5 menit deh. 5 menit deh. Taya tate, nu tadi makom cacan sampurna, yakin ke sampurna. Dina makom majrubin teh sampurna yakin, ngancan sampurna makom. Sabab naon? Eueuh ingetan ka makhluk, moal bisa diguruan ku makhluk majrubin. Nu teu sah jadi guru, ya, nu teu sah jadi guru. Dina makom makrifat ka Allah Ta'ala,
makrifat khos maksudnya. Nu teu saha jadi guru dina taroki jeung surut teh hiji nu can nepi, kadua nu geus nepi tapi can parku. Kartos. Nu can nepi can parku teh naon? Majdubin. Jadi majdubin jeung salikin nu can usul teu saha jadi guru surut kitu. Lumatak lamun urang ngaguruan ka sama urang lain ngaksud ngaguruan. Ah ieu mah babarengan leuleumpang. Itung-itung ka Bandung ka BG eueuh nu nyaho ngan aya nu geus rada kanyahona tapi karenca ekek. Aya nu jadi mah ka karena ka Malangbong. Beureunan nu geus rada ka BG dia insyaallah di Malangbong mah sasap beureunan. Tapi nu geus ka Malangbong mah sasap nepi ka lewo kitu. Ka kitu. Jadi urang teh niatna lain ngaguruan, ngaos dina kieu teh urang babarengan paheuyeuk-heuyeuk silih tulungan sungkan sugan jadi ahli usul ka al. Da guruna mah ieu musyarif kitab. Tong sing kuring ngajelaskeun musyarif ieu kitab, ieu makna nu aya dina kitab, hitung-hitung ngahadirkeun rohani musyarif ieu kitab. Ibnu Athaillah 2 minggu sakali di Masjid TVRI Jawa Barat hadir di dieu. Nu carumbing moga-moga termasuk jalmi-jalmi nuka senter kunurul iman Ibnu Athaillah. Amin. Ahli Allah. Mun urang dikersakeun teu jadi mukorobin, sing jadi santri mukorobin, nu meunang syafaat ti guru anu nepi ka makom mukorobin, nu nepi ka urang ti mukorobin teh hakikatna mah syafaatul ummati Rasulullah sallallahu alaihi termasuk umat Rasul nu bakal nampi syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuntina sakitu nu kepiatur simkuring pada di jamaah takdim salat zuhur margi pada ngaos di Cirayang Cianjur ngaos makrifat ahli keureun adi anu can nepi mah kaluhur nu hanapeula we ngan anu nuntuna kudu geus nepi ulah pajemut-jemut jeung nu gundul. Ini bahaya apa juga cuma dulu bapak. Sakit dalam tapi atur habun dan uga suhun. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.